Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca. Sareng Abah Awi. Urang lajengkeun nya kanca ieu dongeng anu katunda dina dinten kamari. Alhamdulillah. Abah masih tiasa keneh nepangan kanca dangu. Muga wae atuh kanca dangu sadayana salamina aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Jager bager sehat wal afiat. Pesak pasak. Tayas kendatna. Amin ya rabbal alamin. Sok ah kum kasadayana kanca Abah moal ngabsen di dieu nya kawe dina live streaming. Dina live streaming muga wae unggal dinten Ahad Abah tiasa muncul dina live streaming. Tawios seja ngabsen kanca kitu maksudna mah. Oke ngabaladah kanggo dongeng dina wengi na. Sakedik urang dongengkeun kitu kanca. Ih geningan tos marah radep kopi tos ngarebul. Oh tuh. Aya belum sampe. Aya kulub suuk. Wah. Mangga ngiring raos kanca. Urang lajengkeun kanca. Nyangakeun. Gumilang. Yasana Bapak S. Sukandar. Aduh, cenah. Tidar bang agero. Kadona asa bengo. Bari ngejatkeun leungeuna nu dipake talenan. Saterusna kuriweul, suku si Bongkok ditewak. Si Bongkok geuwat ngajaul. Lantaran huluna sieun titutug kana taneuh. Dua leungeuna roroesan satekah polah rek ngarawel hulu si Darba. Tapi musuhna leuwih awas. Kalawan ngagunakeun tenaga satanding gajah. Badan si Bongkok terus dipuihkeun sina ngubang luhureun sirahna. Si Darba teh teu beda. Timuihkeun tambang pikeun ngalaso munding. Geun kana tangkal kiara Darba. Si Piong mere komando ka adina nuker jongjon nyenyekal sukuna si Bongkok anu dipuihkeun luhureun sirahna. Atuh awakna jadi ngubang. Tebeda we cik lecer. Kekekelanan. Sina lirin hula oi. Moga kolecer yu. Bila samat inung bapak, nini, aki. Turunan sia cebol. Ayun auge sia rek dikirimkan ke neraka. Cik si Darba ngagerok tarik pisan. Sarta maksudna si Bongkok teh rek dibandingkan kana tangkal kiara. Piraku we tebucat huluna. Sanajan si Bongkok geus teu puguh rarasaanana. Tapi pikiranana mah masih kena eling kana pibalayeun. Kumaha nasibna lamun bener-bener awakna dibantingkeun kana tangkal kiara. Mun teu cangkengna potong, hulu geus pasti bejad moal bisa katulungan deui.
ras kana sukuna nu sabeulah deui. Memang bebas da nu dicekal ku si Darba mah ngan sabeulah. Reup si Bongkok meureumkeun panona ngumpulkeun tanaga batinna. Kejet. Kedung. Aduh. Si Darba ngadadak ngajengkang lantaran huluna kabeunangan ditejeh ku suku si Bongkok nu hiji deui. Cedak deui suku si Bongkok ayeuna mah nejih dada. Dedag. Si Darba tijengkang sedang panyekalna lesot. Celeng, cele. Si Bongkok nincak taneuh. Gogodeg sakeudeung bari ngawaskeun musuhna nu keur ngajurah roh. Aduh. Hebat. Rasakeun sia pamaris aing, cebol. Lamun tatan modar dan suka hati aing. Ceuk si Darba bari nyengir dan bakahudang lantaran ngarasakeun kanyeri. Iki brek lutung, parinya masih lain jago, hai hudang. Pantes ku caket tawel na. Si Bongkok males nyarekan pedah si Darba teh pakulitanana caketul hideung. Setan Bongkok sia. Si Darba ngorejat hudang deui, bari langsung ngarontok musuhna dina gerakan maung lapar. Celeng, cere, si Bongkok ngaceleng kagigireun si Darba. Hiuk, cekuk, beureupna nimpuk punduk. Gerimpal si Darba marik deui newak dengan si Bongkok. Tapi memang si Bongkok rikat nyingcet. Bari cekuk. Dampal sukuna kana kekemplong. Gerimpal. Bedak si Darba nangkarak bengkang. Ngarasa ripuh oge ngalawan si Bongkok teh. Eleh kesit, eleh pelit. Sedengken gerakanana aceleng-acelengan. Kawantu ker Bongkok. Pendek deui. Lamun teu boga gerakan kawas si meuteh teh. Pikeun si Bongkok mah hanteu. Kurejat deui si Darba hudang. Matana beureum seukeut. Sungut nengah budah ngacai. Sedeng tina liang irungna ngebul haseup. Ambekanana teu beda we ti muning edan. Memang kitu pikeun si Darba mah lamun seug ambekna nepi kana puncakna. Seperungut. Manehna narajang dina gerakan bagong bayangan. Dua leungeunna meber ka hareup sedeng ramo curukna. Jareceng mangrupa dua siung begu nurek nembus kulit atawa nojos panon. Si Bongkok nu kuda-kudana meyekeh bari badana ngajurung kunung sakilat ngaceleng kagigir ngepeskeun panarajang si Darba. Tapi sakali ieu mah musuhna teu bisa ditipu. Sakedet netra awakna ngagibeg nuturkeun gerakan lawan. Kalebat curukna nu hiji deui rek nobros beuheung. Si Bongkok ngagilek balik nakis tapi teu katiten leungeun si Darba nu sabeulah deui nyewuk dina luhureun. Kalebat kejret. Dengelan ujungan bobot 100 kati ninggang kunduk mener kana saleser pisan. Ari jret, ari palenung we mecenghul ngaluhuran. Sedang si Darba anu sakedapan reuwas mireung saleser si Bongkok melendung jadi bengong. Nyadi dinya pisan. Cukup si Bongkok nyayang kana hulu angen. Akibatna si Darba mecreng jujur alitan meunang sababaraha jumpalik anu ragragna nangkuban. Hehehehe, doger monyet, si Lutung keur main jumpalik aseupan, oi. Si Bongkok ngahehe, polahna mapanas pisan ka si Darba. Lain deui, Bajagur jeung sabaturna ngarasa kaget. Kitu deui aki Sidik jeung padabaturna, teu kira-kira ngaranjugna. Da disangkana mah, piraku si Bongkok teu matak lempang deui, pedah ditinggang lebah nu bongkokna. Tapi ia mah kalah si Darba sorangan anu mecleng ngajumpalik aseupan. Ngan pamurtala anu tekageuteun teh. Manehna sorangan kalah kanyerengeh ngarasa kataji ku polah muridna anu memang dipikanyaah lantaran ku tanpa daksana badana teu sarua jeung batur. Cipai mah kajeceubna lamun saleserna diganggu teh. Cek pamurtala ngagarendeng bari tetep nyerengeh nembongkeun huntuna nu karehol. Kan cadang si Darba nu harita geus udang deui. Teu kira-kira ngentabna barang ngadenge caritaan si Bongkok. Jadina asa disebit wirang kunu lalajo ngarasa kaci daerahna kunu jadi guruna. Sanggeusna manehna nyusut kasangna nu renung dina beungeutna ku leungeun baju. Teu ngalobakeun diomong. Serog manehna kuda-kudana dina pasangan badak cihea. Nya eta suku katuhuna ngajengkat. Suku kencana namleg di tukang.
Dua dampal leungeuna dirangkepkeun luhureun sirahna mangrupakeun culabadak. Jelas maksudna si Darba mah rek ngagunakeun tanaga sagemblengna anu dibarengan ku ajianana ilmu batu karang anu memang jadi andalanana sarta geus diyakinkeun samemehna manehna luntak ti ujung kulon ka Garut. Kancadang memang kitu waktu si Darba luntak ngalalana ti ujung kulon ka bawahan Garut teh bari manehna diangan lanceukna si Piong jeung si Jami'an. Oge maksudna tayalian hayang ngajajal jajaten jago-jago lumeh di ujung kulon mah nu kasebut sapantarna taya nu nyangga pulia. Si Bongkok barang mireungeuh musuhna geus saged rek ngayakeun panarajang dina gerakan Badak Cihea. Rekat si Bongkok oge ngawangun kuda-kudana dina gerakan Muning Dongkol. Dua leungeuna nyilang hareupeun dadana sarta ditekuk nyerong ka hareup teu beda we ti Tanuk Muning. Sedengkeun saleserna teterekelan kaluhur ka handap kembang kempis. Pikeun nu sajen mah geus tangtu matak helok. Mireungeuh saleser ting berahil teh. Tapi pikeun pamurtala mah geus surti deui yen si Bongkok keur ngumpulkeun inti kakuatanana. Seprut. Badak Cihea nyuruntul ka hareup. Seprut deui Muning Dongkol nyuruduk mapag musuh. Kalawan itu ieu ngagunakeun kakuatan anu sagemblengna. Semu. Kejret. Dua hulu diadu bareng jeung eta. Cula si Darba ngahiuk mepeg hulu. Sedeng Tanuk si Bongkok sakilat mekar neumbrag dada. Anu kajadianana kacida pisan hebatna. Si Bongkok ngarempeyek sukuna nyeblok kana taneuh. Sedeng si Darba meclong ka tukang sababaraha jumpalik. Nu akhirna nangkarak bengkang bari ngakerung teu beda we ti badak sakarat. Waduh, piraka. Bah Jago rikat luncat nyamperkeun si Darba. Tanta parah deui, kepoh, kepoh. Embun-embunanana nu bolenang herang teh ditiupan. Udang Darba, aya turunan deuleuh. Deureuh ujung ulon mah kudu ngalungsar di pakalangan. Bah Jago bari ngagebig-gebig awak si Darba. Si Darba nguniang rucang riceung bari gogodeg ret ka guruna. Jerejek manehna hudang deui teu sakara-kara. Wah ni keneh Darba. Bah Jagur nanya. Bantun Pak Guru. Hayo. Lawan deui tapi awas ulah wani-wani ngaganggu saleserna. Bah Jagur mapatahan. Kancadang. Di sejen pihak pamurtala oge rikat luncat murusi Bongkok anu keur tiburial buncelik bari sukuna nyeblok kana taneuh semet bitis. Sakali ditepak saleserna si Bongkok ngajol meresat kaluhur. Cle nincak taneuh sarta sakaligus geus ngawangun kuda-kudana. Sukuna meyekeh bari dua leungeuna masang ka hareupeun dadana curuk najeceng. Kuat keneh ngalawan bae. Pamurtala nanya ka si Bongkok. Kiat keneh Pak Guru. Oh, rung atuh. Mikade euy. Jaga sirah Andika. Ilmu batu karangna lain lalawarakeun. Pamurtala oge ngawawadian muridna. Si Darba nu memang nafsuna geus tikel 10. Teu ngengkekeun deui seprut bae manehna narajang musuhna miheulaan. Ngagunakeun jurus inti padingdang dina gerakan gugur gunung. Bari dibarengan ku ilmu batu karangna. Si Bongkok karanyug kaget. Lumeh manehna tadi can saya gapisan lantaran hatena masih keneh ngaran cabang. Sakiceup jleng si Bongkok luncat dina gerakan rawuh kelong. Sebrut. Jurus samernyawa diasupkeun rek ngahanca gado. Sedengkeun tuurna nyuruntul rek ngepeset dadalawan. Si Darba panarajangna geus bisa digagalkeun. Rikat ngagunakeun leungeun kencana nu memang geus disadiakeun dipake cadanganana bari satekah polah nyangigirkeun awakna pikeun nyingkahan panarajam. Tapi gerakan si Bongkok kacida pisan kesitna. Deg. Tuurna ngahakan iga burung bareng jeung eta. Cidak deui tenggelan si Darba ngahanca tak-takna. Anu akibatna si Bongkok digulitik jungkal-jumpalik. Tenggelan musuhna sakali ieu mah kacida hebatna. Tak-takna asa sempal, jaba awakna karasa panas, teu beda we ti direram.
omo leungeun jeung tuurna geus lain rasa keuneunanna lantaran teu beda we tinga hancak batu karang. Nunya teuas nya panas karasana. Malah awakna oge geus kacida panasna. Sareng si Darba mah sakitu kabeunangan carehamna jeung iga burungna manehna teu kerel-kerel. Kalah ka ngajeng jenang tung bari nya kakak seuri bangun nikmat naker. Si laling ayeuna mah nu jujungkiran euy. Uli naon eta teh cebol? Si Darba males mah panas. Berengkal. Si Bongkok kudang deui ngajarejeg bari jeung bibiri gidigan. Hatena ngarasa kaget oge. Dumeh musuhna ayeuna mah jadi kacida pisan hebatna. Nilik galagat kieu mah ulah boro-boro bisa ditarajang. Kupa deukeutna oge geus karasa hayapna panas, matak ngahanguskeun kulit. Ulah kalah ngajentul cebol. Anggur tarima deui oleh-oleh ti ujung kulon. Sebrut. Si Darba narajang deui nempugeun jurusna dina ulin padingdang. Maksud manehna, musuhna teh rek disakalikeun supaya teu bisa menyat deui. Tapi si Bongkok, nu memang geus ngarasa kumaha hebatna jeung tangguhna nu jadi lawana, rikat manehna ngaceleng dina gerakan simet ngejat. Sebrut di si Darba ayeuna mah dina gerakan bagong bayangan. Sobat-sabat nyusul tepus kamana ngejatna musuh. Saeutik oge si Bongkok tiri bere nyeunghap kamana ngejatna nya kadinya dituturkeun. Anu mun dititenan mah sigana nu ucing-ucingan. Si Bongkok terus diobrot. Gawena ayeuna mah ngancung cacingcet ucelang-acelang ngajauhan lawan. Teu waniun narajang lantaran ku heabna oge geus ngarasa teu tahan. Neuleu nu jadi musuhna kacida lingasna teu bisa ditewak, malah teu bisa ditoel-toel acan. Si Darba ayeuna mah ngarobah gerakanana ku gerakan korecer muih. Hiji bagian tina jurus padingdang. Sajabana teu terus nyuruntul ngahujanan ku teunggeulan-teunggeulan anu matak mateni, oge bakal bisa nyedot nu jadi lawana ku sambaran-sambaran hawa teunggeulanana. Sakurang-kurangna matak ngajadikeun kaku mah kudu. Gerakan musuhna jadi kacida beratna lantaran sasat dihadang ku angin nu ngagelebung tiritu ti dieu. Tembong hasilna. Gerakan si Bongkok ayeuna mah teu salingas tadi. Lantaran ayeuna mah salilana nembag kana hiji kakuatan anu teu bisa diungkulan ku pangawasana. Anu tungtungna manehna jadi kasedek terus-terusan. Hawa panas geus mimiti ngahayap nembag kana awakna. Anu teu saeutik nimbulkeun laleuleus satulang sandi. Rek terus ngejat kemana, cebol? Arilin lompat ka neraka mah. Si Darba terus nyakakak bari terus nyeredgeun si Bongkok ka sisi gawir. Sisi-sisina rajeg tangkal kai. Harita nu galungan teh geus kaluar jauh di tempat ngadu hayam. Tapi masih kena aya di wawangunan pakarangan Naki Bariji. Seredkeun kana tanggal kai Darba. Bucatkeun tahuluna. Kadenge si Piong ngagorowok. Memang harita si Bongkok geus nukangan hiji tangkal kiara nu kacida gedena. Geus taya dangka pikeun ngejat ngenca atawa ngatuhu. Geus pasti manehna bakal jadi korban gerakan kolecer muih anu diwangun ku jurus-jurus anu ngaruntuy. Tonggong si Bongkok adek kana tangkal. Hiu, panimpuk si Darba nyuruntul. Memang bener-bener rek ngebucatkan hulu. Sakilat kurimpa si Bongkok malikin awakna. Cibron! Perup si Darba nimpak kana saleserna si Bongkok. Nuharita awakna geus nyang hareup kana tangkal kai. Aduh! Si Darba ngagoak sedang badarang ngacreng ka tukang aya kana satumbakna. Disurungkeun. Kuhiji kakuatan anu kaluarna tina saleserna si Bongkok anu ngadadak ngajurung kunung ngalhuran.
Salah. Bedagong. Darba. Bajagur ngagorowok keheul. Dianggapna si Darba teu nurut kana papatahna. Hayo ngadon nimpug saleserna si Bongkok. Puguh didinya pisan kakuatanana teh. Kurejat. Si Darba hudang deui. Nafsuna beuki tambah ngaguguduk boga rasa katipu atah-atah ku musuhna. Geus teu mikir panjang. Seak wae manehna narajang deui ka si Bongkok nu harita geus malik nonggongan tangkal kai. Kiu. Jebron. Aduh. Si Darba ngagrodeui lantaran nimpuk tangkal kai satakerna. Sedengkeun musuhna ngadadak ngaleungit tina sasaranana lantaran barang panimpuk si Darba nyuruntul oge. Sakilat si Bongkok ngacreng kaluhur, celek campego dina dahan anu ngarangkadak. Saterusna manehna peureum bari bibirna kunyam-kunyam siga nu geus teu malire deui ka musuhna anu aya di handap. Aduh, aduh. Turun sia setan cebol. Si Darba merongos bari ngahegak. Leungeuna karasa nyanyangutan. Lamun ngagunakeun kakuatan sabongrong mah leungeun manehna piraku teu potong. Puguh dipake nimpuk tangkal kai satakerna. Teruntuh sote tangkal kaina bakating kacida gedena. Ukur dauna nu gararing maruragan. Atuh manuk-manuk nu tadi nangarampih haliber pindah tempat. Tapi si Bongkok bangun nu tengah denge. Ongkoh-ongkoh bae campego dina dahan kiara bari jongjon peureum sareng sungutna kunyam-kunyam teureun-eureun jelas katempo kacaangan ku cahaya obor ngababela. Boh pihak Bah Jagur, boh pihak Aki Sidik, nyakitu deui pihak Juragan Sukarta jeung Panata. Kabeh oge eueuh tunu ngarasa heran. Mireungeuh pepetaan si Bongkok harita. Iwal ti pamurtala sorangan nu teu ngarasa helok. Manehna geus surti yen muridna teh keur ngagayuh puhitanana. Kalawan ngagunakeun ajian rok-rok bungaok. Hiji ajian jurig jarian anu kacida jahatna nu kahebatanana teu bisa disangsikeun deui. He Bongkok cebol. Pas kunyuk ke sia. Sia teh keur nunutan atawa keur sakarat. Mana deuleu kamoderan kandang musi teh sor. Geura keterukeun ka aing. Bongkok. Bejana sia teh tukang alu. Si Darba teureun-eureun nangtang jeung nyeceleh manehna. Bari ngajega nulak cangkeng tangah kaluhur neuleukeun si Bongkok nu keur cinutrung dina dahan tangkal kiara. Kancadang. Bibir ge can garing, masih keneh engap malah tas nyarita. Naon gelebug teh angin mani ngebut. Pes bae obor nu sakitu ngabebelana teh ngadadak pareum. Kadenge manuk koreak jeung goklok. Sorana mah luhureun tangkal kiara anu dicicingan ku si Bongkok. Sora manuk cirit uncuing disusul sora anu jumerit lambat naker. Matak ting sariak bulu punuk tur nyereset kana hate. Baya bag. Di luhur tangkal kai nu dicicingan ku si Bongkok aya nu bodas-bodas nyerorot kapal Bah si Darba. Nimbulkeun angin nu kacida tiisna nyelecep pada kulit malah rarasaan mah maneh tembus kana sumsum balung. Sakur nu nyaksian kabeh oge eueuh nu teu ngayak-yak. Bari kesang badag kesang lembut bijil sabulu-bulu cacakan harita ti peuting jeung aya di daerah kontrak pagunungan. Iwal ti Bah Jagur, Aki Sidik, Gumilar jeung Pamurtala anu masih keneh tagen narangtung. Hei, Bongkok, cebol. Mana bubasan sia teh? Sok geura turun geura lawan ieu aing. Jago ujung kulon. Oh, meungpeung poek urang anu jajaten jeung aing. Bejana sia teh tukang telu. Aduh, aduh, tolong. Pangguru, tolong, tolong. Ujug-ujug kadenge suara si Darba ngoceak nyambat-nyambat guruna. Angkeun obor, piong. Bah Jagur jeung luncat ngurus si Darba. Eueuh deui sasaha iwa ti si Darba sorangan keur adu gelajar sosongkolan dina taneuh.
Brai obor caang deui. Tetela si Darba keur guling gasahan guyang getih. Dina sungut na teureun-eureun ngabijilkeun getih hirup lalambaran. Bari panona tiburial buncelik nahan kanyeri. Darba? Darba? Kunaon ari maneha? Bajagur anu sakitu andi hina jangkung gede teh tembong polah na gugup. Geus kitu. Jerung jileng. Si Jamian jeung si Piong nuturkeun Bajagur guruna. Breh nyeung kaayaan si Darba geus guyang getih. Si Piong mani ngarumpuyuk teu tega. Mireung nu jadi adina teu beda we ti muning dipeuncit. Teu ngalobakeun diomong. Regeyeng bae si Darba dipayang dibawa ka sisi. Terus dibawa ka imah Bariji. Kancadangu sadayana, cag urang tendeun heula patelakna antara Ki Darba jeung Ki Irpai, ya kumaha akibatna ieu dua nu keur patelak teh urang ecageun heula. Ayeuna urang noong ka nu sanes nya kanca. Nu lalajo karamean pesta raja mah sama sakali teu nyarahun yen di hiji tempat kalereun pabrik nyaeta di pakaranganana imah Bariji aya nu keur jongjon begalan pati. Jongjon we saruka bunga pating cara katak nembongkeun kagumiraanana lalajoanan rupa-rupa karesmenan nu memang arang langka aya sapopoena. Nukerting cara muil, barang dahar, atuh teu kurang-kurang. Pagelek-gelek dina jongkok, soto, kupat tahu, atawa cikopi. Anu baroga duit rada onjoy mah. Ngagelek dina jongkok tukang sate. Nuti tadi mula oge. Mudagang nak taya rereh nak terus. Ngiplik meuleum sate dina areng nuburahai hurung. Ambeuna meni seungit angin-anginan. Meleber kajauh nak ngadatangkeun rasa urui hayang barang dahar. Kukitu teh mah atu kawantu kaayaan dipakontrakan. Anu ayana hiburan mangrupa karesmen kitu mah sataun sakali. Atu anu arusaha menang sataun teh tampolana mah beak sekaligus dipake ongkos-ongkos lalajo jeung curak-curak mun teu kitu beak duit dina lapak. Ieu sababna kanca. Numatak tukang sate mah pang payuna. Lantaran boga daya pamikat anu hese neangan bangsana. Kakarang ambu hasilna oge. Geus matak perih beuteung. Padahal ari geus kop mah teu sabaraha teuing ngeunahna. Piraning daging domba dibeuleum. Teu acan make bumbu. Ukur dikocrotan ku kecap. Goreng bawang beureum. Sambal cabe cengek garing. Tambah cuka ngarah seger. Cukup bae sakitu teu loba pancaraken. Tapi ih, jelema-jelema teh mani pagelek-gelek nu barang beuli. Atuh sabatae, haseupna mani maledug ka mana-mana, ongkoh terus deh katebak angin. Atuh rata pisan kabagi malah tembus ka jauhna. Kancadang si colat nu tibarang reup poek oge geus ngadakom dina sungut guha. Bari ngararasakeun beuteungna nu geus kacida laparna, geus sababara poe manehna teu manggihakaneun. Teu bisa lunta lantaran padataran anu pernah na lebakeun guha tempat matuhna. Sakuring bungkingna ngemplang pinuh ku cai akibat hujan gede nu terus-terusan ngageyer. Tempat-tempat paragi manehna neangan hakaneun teh ngadadak ganti sifat jadi mangrupa rawa-rawa nu hese diliwatan. Eukeur mah kitu
Oge sato-sato buruan anak geus tangtu moal aya. Lantaran malabur, pindah tempat ka anu rada luhur, nu teu kakeum ku cai. Harita, cai geus rada orot. Tapi manehna tacan wanieun ingkah ti guhana. Sanajan bener manehna sato hewan, tapi manehna geus boga ijiran yen sato-sato nu sok biasa jadi buruan anak. Waktu-waktu ieu tacan daekeun tarurun. Lantaran cai teh tacan saat pisan. Sabot manehna keur jongjon ngadangong. Ana selangsang teh ngadadak ka ambeu seungitna daging nu dibeuleum. Ieu teh tayalian nya eta seungitna sate-sate nu keur digeberan di tempat raramean. Nu bauna melenghir kaanginkeun ka tempatna si Colat. Memang mun ku manusa mah moal bisa ka ambeu. Lantaran sakitu jauh nak, tapi pikeun si Colat, anu daya ambe nak kacida seket nak, bau nak belum sate nu digeberan di tempat raramean teh, geus bisa ka ambe kalawan sampurna pisan. Kuniang manehna hudang, bari garam gerem, sungut nak geus mihilaan ceplak, kasurung kumurilet nak pejit nu beuki parna karasana, lagedai, lagedai. Ngodomang lalaunan ungas ingus ngambuan nu maduk kana irungna. Gog na gog dina tungtung gawir. Ngalieuk ka tukang nyeeng melewongna sungut guha. Geus kitu mah gajreng gajleng. Tuturubun anu saterusna kukurubutan dinu bala milihan tempat-tempat nu garing. Maksudna rek nyusut nu kaambeuna malenghir seungit. Nu akhirna kebat lumampah muru ka jero kontrak nu pangeusina keur ngageder saruka bungah nyaraksian karamean pesta raja. Nepi ka tungtung kebon, kalereun pabrik, manehna ngarandeg. Ambeuna daging nu dibeuleum beuki meleding. Ngagederna sora tatabeuhan jeung nu surak eak-eakan geus mimiti ka denge. Anu akhirna pikeun manehna mah daek teu daek kudu kacida ati-atina ari teu hayang diraponan mah pada ngepung ku manusa-manusa anu mun didengekeun ngaguruhna mah lain saeutik-saeutik jumlahna. Ret kabeulah kenca katembong aya seuneu hurung nu ngabebela nu katempona ngagedur diburuan hiji imah nenggang mangka-mangka kadinya teh liliwatan manehanna lamun dek ngaranjah ka jero kontrak. Hari ieu sasat aya nu nyaangan sarta katembong aya jelema-jelema nu keur tingkulinting. Jelas rigigna ti kajauhan. Lagedai, lagedai. Manehna ngodomang deui lalaunan ngadeukeutan. Sidik ayeuna mah nempo jelema nu lain saurang dua urang jumlahna. Tapi tetela di dinya mah eueuh kahakanan nu kumanehna keur disusun. Breh kumanehna katempo ti antara jalma-jalma nu tinggariung teh aya nu wawu malah leuwih ti wawu puguh geus jadi sobat dalitna nu tayalian ti gumilar nu keur milu nyaksian nu padungdung ngahahambur umur kasurung kurasa naluri nu panasaran. Kodomang kodomang manehna beuki ngadeukeutan brek depa diuk dinu poek sarta barala ngawaskeun bari buntutna teureureuh geplak-gepluk ka ditu ka dieu ngagebahan rametuk jeung reungit nu ngagemrong kana awakna. Kancadang harita nu maju makalangan ti pihakna Bah Jagur teh si Piong nu maksudna rek bebela kanu jadi adina. Si Darba nu kaayaanana ayeuna geus kacida ripuhna geus disamarkeun moal bisa menyat deui. Elmu batu karang nu dikawasa ku dirina tetela teu mampu pikeun nandingan ajian lok-lok buk nu dikaluarkeun ku si Bongkok alias Pak Irpai teureuh kandang wesi. Harita nu maju ti pihak Aki Sidik sasat jago kolot teureuh Tanjung Pura nyaeta Mang Dekong. Pangna maju lantaran si Piong dina susumbarna salian tinangtang-nangtang si Bongkok oge make nyabit-nyabit nangtang gumilar. Hayang males ka nyerina meureun dumeh baheula waktu manehna jeung si Jamian rek ngabarangsat ka gedongna Tuan Kawasa tea
kapan ku gumilar katewakna, malah nepi ka terus dibuina menang sabaraha bulan lilana. Nah, oi bet aki-aki nu maju teh. Mana si Cebol atawa si Wiji? Ngarepkeun ka dieu urang rak-rak igana. Si Piong asa dirna keur aya tanggalan nu jadi guruna. Ongkoh rasana ayeuna mah manehna geus leuwih maju pangartina. Alah. Ulah loba biwir sia. Aing mah maju sateu deuleuh. Ieu we geus caranggeul awak. Ka dieu sia. Urang surilam tah biwir kadaprik teh. Supaya ulah ngajablok baik ka bau-bau sungut sia, meledos bau bangke. Bang Dekong ambek dumeh rek dirak-rak igana. Setan sia. Tampanan deuleuh yeuh. Tutungkusan ujung kulon. Si Piong nyebrut ngasupkeun jurusna. Lebok sia, aki-aki tujuh mulut. Kelaanan. Mang Dekong rikat nyerong bari ngetik pigelangan leungeun. Sebut di jurus kahiji Tanjung Pura ngepelesat rek notog iga. Si Piong kesit ngegiwar. Narik leungeun bari ngahiukeun panimpugna kana hulu. Bari kacerot manehna nyiduhan kana beukeut Mang Dekong. Aduh! Setan sia. Mang Dekong ngalegotkeun awakna bari ngabalieurkeun sirahna salamet tina panimpug. Tapi beungeut teu bisa dikepeskeun deui ku peurahna si Piong. Untung keunana kana kumis sangga dulang namlog dina tungtungna pisan. Atuh kumis Mang Dekong tapwe jadi dengdek lantaran berat sabeulah. Nanya ti payun ku tai kotok. Gusti nu agung. Kumaha teh Kang Kevin? Ayeuna rua kunaon dah. Bisi anu ngadangu nuju aduh nuju barang tuang teh aya waktu sari teteh sahanya si teteh hawatos nuju tuang. Urang lajengkeun kanca. Madadak si Piong nu keur ngagak-gak ngeunah teh mireungeuh kumis musuhna. Jadi gegelek-gekan lantaran pelorna dibalik handle ku Mang Dekong ngakeblus asup kana sungut napisan. Bekating kuni matna seuri nepi ka teu kabireungeuh waktu musuhna nyomot pelor tina kumisna anu saterusna dikepretkeun meneran kana sungut si Piong anu keur ngagak-gak. Labok ku sia keprok. Mang Dekong bari nyebrut ngirimkeun jurus katilu Tanjung Pura. Peureupna ngahanca gado anu saterusna disusul ku sikuna ngapaduk jareham. Sukuna mirumaen ngasupkeun tajong sapu jagat kena meneran kekemplong. Atuh teu minge deui si Piong ngegeblag nangkarak bengkang puguh ditarajang sasat dibongohan. Manehna keur uhak ohe kabeureuyan ku peurahna sorangan ari geus dikaluarkeun mah dina waktuna asupna deui teh teu budu metak ngure sebal hayang utah. Aduh aduh sia ngabongohan ha. Si Piong ngegurinjal hudang deui. Siapa pinter? Siapa menang? Setan sia. Mang Dekong ayeuna mah nu ngagak-gak. Unyuk sia. Si Piong narajang ngirimkeun jurus padingdang dina gerakan gugur gunung. Mang Dekong rikat jingkrak dina gerakan hap-hap pindah. Bari dibarengan ku ngasupkeun jurusna males narajang lawan. Tapi si Piong nyiak malik ngagilek nyalametkeun igana bari nyewukeun panenggeulna rek ngahanca gigir. Mang Dekong ngajaul bari mepeuh pigelangan lawan. Teu wudu manehna ngaranjung oge barang ngarasa leungeuna dipeupeuh teh teuasna alah batan beusi. Leuwih-leuwih ngarasa reuaseun lantaran musuhna terus nyuruntul nuturkeun leungeuna duanana ranggagah rek ngaramas beuheung. Mang Dekong ukur bisa malik pikeun nyalametkeun beuheungna anu saterusna ngajaul deui dina gerakan mencek ngejat. Sedang sukuna nu jebrag dampalna ngaheat ka tukang ngawangun gerakan sepak kuda beger nu hasilna lumayan oge ngajetruk kana gadona si Piong anu ngajadikeun manehna ngaheungeu kana gerakanana. Kaget ku gerakan musuhna anu di luar dugaan. Oge gadona karasa asanya engsol jabaletahna getihan kagegel ku huntuna sorangan. Bari ngusap-ngusap getih ngalei tina biwirna. Si Piong merong ka musuhna
ngarasa kaget oge, kolot-kolot gerakan anak kacida kesitna. Sanajan tenggelan anak kumanehna teu karasa parna, nah, tapi ari hantem-hanteman teuing kabeunangan mah matak jengkel oge. Sedeng manehna mah tacan bisa males sakali-kali acan, ari lain tadi mah basa nyebrotkeun peurahna. Kitu ge, balik deui tungtungna mah kateureuy deui ku sorangan. Nah, kalah ka melotot baraya. Lain rek ngarak-rak iga, empek atuh. Geura laksanakeun. Mang Dekong mah panas musuhna. Leh, gede hulu sia. Aing mah moal mundur. Eueuh turunan deuleuh kudu ngejat ti pakalaan mah. Si Piong hatena asa direrab. Teu talangke deui ngan seprut wae manehna narajang deui dina gerakan Bagong Bayangan. Anu kakuatanana dina hulu nyuruduk bari nyolocoskeun dua ramona nu mangrupakeun sihung-sihung begu. Hehehe, begu lapar. Begu lapar yuh. Mang Dekong berikat jingkrak kagigir. Kakarage suku nengah helang rek ngirimkeun tajong sapu jagat. Sakilat si Piong malik nyuruduk nuturkeun. Mang Dekong rikat ngarobah gerakanana. Cilang luncat ngaliwatan badan si Piong. Suku kencana geus hasil ngecejek tak-takna. Sedengkeun suku katuhuna neruskeun luncat kana taneuh. Geuneungna ngajetruk kana hulu lawana dina gerakan sepak kuda ngadat. Atuh geus matak teu ngeunah bae pikeun si Piong mah. Tak-tak asa sempal, hulu ngarasa koleng nyanyautan kawas nu rieut jangar. Anu antukna, manehna tikustruk nyium taneuh. Lumayan, irungna mani nyunghit diadu jeung taneuh garintul garing. Geuning begu teh kalah ka nyungkur. Lain di kebon sampah tuh, ieu mah baraya. Mang Dekong mah panas deui. Napasna mah mani ngahegak nyenen kemis. Lumayan, mani renghap ranjuk puguh sasat dibeberik ku begu lapar. Memang kituna Mang Dekong teh. Lain lantaran manehna oge ngarasa yen si Piong teh lain bantrak-bantrakeun mameh dahar. Puguh sidik ngabogaan kakuatan anu teu bisa dianggap enteng. Dalamun seuk Mang Dekong teu ngagunakeun karikatan jeung licik mapanas hate mah asa susah meunangna ka si Piong teh. Tapi ku jalan mapanas sangkan si Piong leuwih nafsu anu dipalar yen jelema nafsu mah baris leungit di temah wadi. Aduh, kanca. Tambi peuyeuh abah teh. Alah. Masih kene teh kanca. Tambi ungsrak engsrok deh. Geunnya. Ieu carita urang rineh heula. Insyaallah enjing jaganing geto urang tepang deui. Kitu kancanya, apunten bilih seueur kacaletot abah. Mangga kanca, ye carita urang tunda di hanjuang siang teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.